Faidatun kedua, qala ba'duhum sasauran sapalina ulama mahabbatullah ala asyarati ma'anin, ari cinta ka Gusti Allah eta tepan kana 10 pirang-pirang makna. Makna cinta ka Allah aya 10 ya. Min jihadil abdi ya, 10 makna di jihad hamba di urang. Mana cinta ke Allah di pihak urang jol ti hamba kasaha ka Gusti Allah eta ya 10 makna. Aduha nu kahiji ayataqida annallaha ta'ala mahmudun min kulli wajhin bi kulli sifatin min sifatih. Tekadkeun urang nekadkeun zaman Allah taala kana saeukna Gusti Allah taala mahmudun min kulli wajhin eta teh dipuji Allah, terpuji dina sakabeh jalan bi kulli sifatin terpuji ku sakabeh sifat ning sifatihi dina pirang-pirang sifatna Gusti Allah. Tekadkeun bahwa Allah teh itu mahmud dipuji di alam di nande dipuji ku sakabeh sifat dina sifat-sifatna Gusti Allah anu seueur pisanan sifatna teu karingkes sifat eta sifat 20 mah eta nu wajib dikanyahokeun. Terus asma anu sabaraha 88 eta mah asma Allah anu naon nu aya dina jilid Al-Qur'an. Da asma Allah seueur sakabeh damal Allah jadi sifat Allah. Sakabeh sifat jadi asma saha Gusti Allah. Jadi makhluk ya sok aya kala geuning. Pagawean jadi sifat jadi ngaran gitu nya. Jadi ngaran. Aya jelema tukang naon deung? Tukang ngoret. Sok ngoret. Saatnya itu. Mana si jahit deung? Jahit mana? Jahit koret. Oh, jahit koret itu aya itu. Dicelungkeun lah si koret. Geus masalah di urang Ciboya misalkeun tukang si koret mana si koret deung. Oh, itu berdi ulin cenah deung keur medar. Medar. Tukang ngurek. Mana si urak. Ini ngaran si urak. Tekadkeun kurang ciri cinta mana cinta ka Gusti Allah nu kahiji kudu boga tekad bahwa Allah teh dipuji di sakabeh jalan kulli sifatin min sifatihi ku sakabeh sifat-sifatna Gusti Allah. Nya nu sakitu seueurna moal aya batas moal aya naonna anggeusna muji saha Gusti Allah da sakitu seueur naonna sifatna. Tania kedua ayat takidan nau musirin ila ibadihi munimun mutafaddilun alaihim. Mana cinta nu kadua tekadkeun kurang bahwa Allah teh adalah muhsin ila ibadihi. Muhsin ila ibadi kade aya muhsin ti hamba ka saha ka Allah, aya muhsin ti Allah ka hambana. Bedanya ihsan muhsin isim paina ahsana yuhsinu ihsanan masdarna ihsan isim paina muhsinun bahwa muhsin ya istilah muhsin mang muhsinnya muhsin
muhsin maksudnya aya di muksin berpanjang ngaran aja lima muhsin sia mun muhsin di hamba maka Gusti Allah nya ta ihsan nya ihsan rukun agama Islam nomor katilu ihsan badan kontak jeung makhluk hate tembus ka kalbu tembus ka Gusti Allah muhsin di hamba ka saya mah ka Gusti Allah adapun muhsin di Gusti Allah ka makhlukna limpahan karunia anugerah kasayaan pamasian disaha di Gusti Allah naon eta mananya di awak we sorangan aya panon jeung paningana ceuli jeung pangupingna leta jeung pangrasana kulit jeung bisa ngarasakeun ngabedakeun ieu geus rak ieu lesang ieu leuleus ieu heuras jeung sajaban cai pamasi ti Gusti caang panon poe haneutna teu muhsin ila ibadi eta kasayaan ihsan Gusti Allah ka makhlukna kabana sing boga tekad bahwa Allah teh nu maparin kasayaan ka sakabeh hamba-hambana ka urang muhsin kan gak ada sing sieun cenah geuningannya khop min itu isanika min isani iya kan ulah bahasana lapad hilap di balapadna kudu sieun anjeun ya tina ihsana Gusti Allah ka anjeun bari anjeun ngalanggengkeun isaah ka Gusti Allah sieun naon sieun teuing eta istidraj sing sieun ya lamun ku Gusti Allah dipasihan kasayaan dipasihan sehat awak sehat duit kubari ditamanya naon dieung usaha lancar lanjai lancar gitu pan kita teh pagawe itu tararahat pararatuhnya duit babari usaha lancar paga pemajikan balalageun saloba-loba tapi tur pada bari dawami saatika Allah bari langgeng kagorengan urang kasa ka Gusti Allah tur pada salat melat-melit nandieu maksiat jalan puasa tara tapi ieu duit babari sing sieun saperti kitunya salat kasampurna ngaji nya kitu keneh duraka jalan terus tapi ya awak sehat kene ya panon nempo kene ya ceuli ngadengeken bahkan duit rada babari ya usaha lancar ta sing sieun nu kitu teh naon sieun teuing di eta teh idrajnya teh ihsan ti Gusti Allah impang saeutik eta mah tah nu kadua mana cinta ka Gusti Allah teh tekadkeun kurang sadaya bahwa Gusti Allah muhsin ka hambana gawe ade masihan kasayaan anugerah karunia ka hamba-hambana mun nu maparin nikmat mutafaddilun nu maparin kanugrah alaihim ka ibad no masihan anugerah kanikmatan karunia ka hamba-hambana dua ayat akidah analisan minhu ilal abdi akbaru wa ajallu min ayyuqabila biqaulin aw amalin minhu wa in hasuna wa kasuro katilu ya makna cinta yang ketiga itu adalah harus mempunyai tikad apa tikad punya etikad neudu nekadkeun
bahwa ihsan di Gusti Allah ka hambana kasayaan Allah pamaparin nikmat-nikmat di Gusti Allah karunia-karunia di Gusti Allah ka hamba ka urang akbaru wa jallu eta teh leuwih gede jeung leuwih agung min ayyuqabala biqaulin tibatan dibandingan ku ucapan au amalin da ku amal minhu di hambana wa in asuna wa kazuro najan amalna bagus jeung najan loba leuwih gede kene ihsan di saha di Gusti Allah daripada amal jelema amal hamba sakuma bagusna sakuma lobana sanajan kabeh dikumpulkeun eta kabeh dikumpul amal manusia amal para malaikat nya kabeh dikumpulkeun kabeh amal taat patuh basa ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala wa nu duraka saurang-urang acan misalnya tetep gede keneh ihsan saha Allah ka saha ka hambana moal bisa dibandingkan amal sakitu bagusna sakitu lobana teu moal nya tu moal bisa dibandingkan moal bisa bisa amal lagi kan kusaha ku Gusti ya didaekeun ngajina oge kusaha Gusti jemaah salat puting umat puting salat tahajud puasana dipake burangna dipake naon dipake puasa sedekahna remen nulungan batur nu kasusahan remen anu keur kapapahitan dibantuan berbagi segala rupa nyieun fasilitas naon ta memfasilitasi orang-orang yang mau naon berbagi sakuma lobana kadean lobana amal tetep ageung kene tekadkeun kurang gede kene ihsan Gusti Allah ka urang bisa kita nake kan usaha Gustinya atuh asup surga teh lain ku amal masuk surga ada seseorang lain ku naon lain ku amal ku rahmat Gusti Allah kanya asa hanya Gusti we tas lain ku amal kan aya nu aya nu naon diasupkeun ka surganya jeung maneh asup ka surga ku paldo kami saursa dari Gusti Allah Gusti Abi mah yang perte kita jelema teh mana kita cep malaikat teh jelema Gusti asupun ka surga meniki kitu amat ge nya on rebe aku sorangan naon yang asup kumaha yang kumaha Abi mah yang ku amal asup surga teh nya rumasa beureunan boga naon boga ke di duniana boga amal saloba-loba puasa puting dipake salat berang dipake naon tahajud sedekahna segala rupana mangga hajina puasana nulungan ka baturna kanu susah ditulungan loba bisa aya ku amal abdi sok atuh hitung kaya hitung malaikat dihitung ku malaikat kabeh kumpul sabaraha kilo mun jauhnya sabaraha kita sabaraha kumaha ukuranna duka kumaha coba sok tah kicepanon sakalinya kicepanon sakali jadi amal sakitu loba manehna teuneun kana cangklokan satu hiji cangklokannya tulis sabelah deui cangklokan sabelah deui dinaonan dieusian ku kicepanon sakali ku kicepanon sakali ponono teh berat kene naon kicepanon anu sakumaha sakali kumaha terus kieu neraka aduh Gusti alif dengan gitu Gusti nya itu gitu menjauhnya untuk aku mata kan neraka alif tuh aya mah kupada ku rahmat Gusti siap itu mohon cek aing oge gitu mun urang gitu menjauhnya Allah alam tetap gede kene loba kene ihsan sa Gusti Allah ka hambana daripada amal urang
daripada sanajan dikumpulkeun kabeh dunia kabeh taat iman ka Gusti Allah tetep seueur kene ihsan sa ti Gusti Allah nya gede kene ihsan ti Gusti Allah ka urang nya sing boga dikata eta naon makna cinta nomor katilu terus sing ingat ketika daekeun ngaji alhamdulillah Gusti nuhun ya abdi awak abdi didaekeun dipilih ku Gusti diinitkeun ka pengajian tinggal koreksi nu sejenna deui ustaz di jemaah deui cenah urang dek ngaji jemaah deui teh gagaba awas alik jemaah deui alik lewat yeuh oh Allahu akbar ini kan cisna berjamaah deh eta jelema geus kan tadi dipilih ku Gusti jelema hade tukang geus kadek ngaji nanyaungnya aduh masyaallah geus dalam perang geus ini kemana daek nya waktu berjamaah omean pilikan anu sajena gitu teh nya terus wa inna sunna wa katsura kaopat Rabbi wa ayat takidah qillata qadaya walai wa qillata takalifihi jeung kaopatna mana cinta kaopat itu adalah tekadkeun kurang bahwa Allah teh saeutik itu qadayahu aleh saeutik papasten ketentuan Gusti Allah anu ngaburatkeun ka urang qillata takalifi jeung kudu boga tekad bahwa saeutik pamerdihna saha Gusti Allah kodoya kepastian di Gusti Allah anu berat karasana ku urang eta tes tekadkeun saeutik saemet sanaon di sapetil saeutik wakil tatakalipi jeung saeutik pemerdih sa Gusti Allah pemerdina tepan pemerdih puasa pemerdih naon di zakat pemerdih munggat ngaji tekadkeun eta tes saeutik eta ciri cinta kasabaran mana cinta nomor kaopat yakin saeutik kitu tanya kodok papasten ti Gusti Allah anu karasana berat jadi ulah nepi ka Rasul eta jelema mah kitu kanya geuringna kadek sapoe kitu tanya nepi ka poho sehat anu 10 tahun anu 30 tahun kita kitu nya jelema. Ka papada jelema kitu dinya. Ka papada jelema ge seperti kitu. Kapangi saya eta jadi pelakor teh nanya rame jadi nota pelakor. Ya. Wah, muni resep memviralkannya. Angon kesempatan anu boga naon page nya atawa anu boga naon di halaman Facebook atawa boga channel nota YouTube nya resep naon eta kan resep loba anu kumaha loba anu ngunjungi nya nya loba anu ngaklik itu kan menang duit manehana namanya nya nepi ka kebagusan manehana anu sakitu lilana teu katempo kita ingat kana kahadiana mah geus sabaraha tahun kan si eta budak teh sok anu kebagusanana lo obat tapi dah kamari kapangi jelek-jelek gitulah ketika kapoan naudzubillahi min eta jelema seperti kitu nya datur padahal ya mundir nyebala mun dipikiran di tapakuran mah kagus salah ya mah ya kagus salahnya saeutik pisan papasten Gusti Allah anu berat karasana kusaha ku hamba yakin ilawi gede kene yang indah-indah daripada yang naon yang suram-suram nyaungnya leuwih loba kene anu enak-enak daripada anu teu ngeunah nya leuwih loba kene anu manis-manis daripada yang pahit-pahit tekadkeun yakinkeun ditanya papasten Gusti Allah urang kudu dekatkeun ku sarereanya leuwih loba kene anu amis-amis daripada anu pahit saeutik nu pahitna mah saeutik
Ibere jadi untuk ke karek saja kekeuran Gusti. Aduh ya teh kunaon tu abi. Oh. Eta kekeuran nanya eunya. Naon bika ngarasula. Segala rupa. Aing bagong. Bagong. Nyebutan bagong segala rupa deh nyeunya. Eta bagong usul banyak kesan. Cih cenah aing teu boga dosa teu boga naon disebutan jelema aya kitu nanya. Bagong jeung anjing eta musyawarah di leuweung nyeungnya. Gong dageun sia adageun nying ageun sia dageun. Aing nya ieu naon cenah naon pikiran jelema naon kitu gong. Sanasib jeung aing bae atunya heuh kitu nya aing naon aing boga kamok teh nyebutan ngaran urang nyeungnya. Heuh nyeungnya. Pada orang salah naon kamanehanana heueuh nyeungnya. Ya nya. Teu kada kisah aja merihun, nyai huntu tapi kapoho anu sehat huntu sehat 11 tahun, 11 tahun pun teh bisa nya. 20 tahun pun teh bisa. Poho teu ingat. Teu loba kene anu ngeunat daripada loba kene anu ngeunat daripada anu teu ngeunat tegadkeun tanya tegadkeun ajang naon atuh eta didatangkeun ka teu ngeunah ku Gustinya teu nyari huntu jebrud tabrakan naon di jelebet aya nu neungeul beledag aya nu ngahina nyeungnya masakan kumaha nyeungnya eta jang naon jang ingetan ka urang jang ingetan ka urang Allah ngajaknya pa urang ingatan ka urang ta maneh kerpo kalimatan ti kami sakitu lobana dipopokeun ku maneh coba cenah ku aring kuring ayeuna dik dipajo naon kateungeunna bade jadi huntu coba kumaha geus saeutik nya loba nu sadar Gusti nuhun ti kamari abdi pa sehat dipade naon ta dipade huntu cager ayeuna ku Gusti diemutan saeutik kan jelema nu tadina naon mumul ka masjid jebrud tabrakan dari daek kodong-kodan ogenan ini kemana ka masjid nyeungnya maksakeun sok sieun keburu paeh cenah urang ye saeutik jelema nu tadina mung ditiup ditutup di nota naon ngata mung tutup tutup orat tinggalkeun ku salakina anu dipikat cinta ayeuna jadi daek tutup orat nyeungnya zaitik jamanu kumanu tadina kumaeung resep nyetopan sinek mok nyeungnya tapi setelah na diudag-udag ku debt collector ku tukang gitu tukang nagihan pika dicoret-coret iman hidup tenang asa diudag-udag ku naon rek ngabunuh nyeungnya stop geus aing tobat moal-moal dinya eta ye kateungeunah didatangkeun ku Gusti Allah hirup asa sempit diudag-udag ku rek nagih tenang sok sieun pangih kitu tanya tadi kamari unggal ditangis sok naon nyumput bae kan tenang nyeungnya tu aduh cenah ayeuna bagian nagih kuatah nyumputnya moal aya katenangan nepi ka ujungna teh imah disita perusahaan di kumaha disita sagala tupuganya moal di Gusti moal di teh pengingat bisa di Gusti Allah jadi didatangkeun ka teungeunna ku Gusti teh teungeunna ge ceuk nafsunya teungeunna teh ceuk naon ceuk nafsu da andai kata diterima dengan keimanan maka teungeunna teh kan jadi indah wajana jadi indah encan bisa we jauhnya eta dibayang jadi huntu teh lamun ditarima ku keimanan jadi kumaha jadi indah jadi asa naon asa dikelek-ketek teh aku sa ka bogoh teh nyeungnya itu nyut jadi huntu ka mana nyutnya nyut ya teh naon tadi ye dia rasakeun rasakeun ayeuna keimanan
untuk kanging Gusti lebah dia aya karasa dina daging teh kumaha nut asa kumaha terus dinaon dibarengan ku hate zikir ka Gusti Allah eta ji leungit ka naonna kan ngajina teh naon jadi leungit enak nu aya tuluju teh naon cai panon cai kompol lain cai panon tuh jadi tengeuna teh ceuk naon sih ceuk nafsunya tah anu tengeuna ceuk nafsu teh didatangkeun ku Gusti Allah tuluy katarima ku nafsuna tidak enaknya ku orang lain dihina ieu nya cabrakan jadi untu diudag-udag ku debt kolektor nyeungnya naon dia ku rek nagih teh nyeungnya tah eta teh pengingati Gusti Allah bahwa Allah teh di kamari teh geus mereka loba pisan kangeunah ka urang tapi kok dipopohokeun popohokeun bae di kamane teh geus 20 tahun hirup teh huntu maneh teh sehat cat penyanyi huntu acan ayeuna takuk kami dibere naon dibere nyanyi huntu nya sok geura naon geura eling geura sadar syukuran tah nu kamari nya itu nya mana cinta kau tekadkeun bahwa kepastian Gusti Allah anu pahit-pahit anu berat-berat eta teh saeutik okil tata kalbi jeung tekadkeun deui saeutik pemperlina Gusti Allah kalima ayyakuna fi ammati awqati khaifan wajilan min iradihi ta'ala anhu asal bima akramahu bihi min ma'rifatin wa tauhidin wa ghairiha kalimana mana cinta kalima sing bukti dina sakabeh waktu-waktuna kudu sieun ka Gusti dina sepanjang waktu sepanjang waktu tek unlimited on time full time sepanjang naon sepanjang waktu kudu sieun jilan banget sieun naon lain sieun ku corona lain sieun ku uka lain sieun ku culik jarian lain sieun ku naon dia sieun min iradihi ta'ala anu sieun Allah ngabalieur ti urang ngabaliurna Gusti teh lain teh dibere nikmatnya hirup ongko hirup jag-jag ongko jag-jag panon ongko ningali kene tapi ku Gusti Allah tadi palir eta dilirik jeung panon jeung rahmat Gusti Allah sok sieun Allah ngabalieur ti urang wasabi makramahu bi sok sieun Allah nyabut perkara anu ku Gusti geus dipikeun ka urang mangrupa kamulyaan kanggo urang naon buktina mim ma'rifatin ma tauhidin ku Gusti teh kamari teh geus dibere kamarifatan wa tauhidin jeung bisa nauhidkeun mengesakeun saha Gusti Allah Subhanahu wa taala kamari madaek salat ayeuna misalkeun geus daek salat daek ngaji daek tutup aurat daek ngajauhan riba daek itu resep tutulung kanu butuh tatalang kanu susah eta kamulyaan bisa di Gusti Allah ta eta teh kudu dipikasieun naon sieun teuing ku Gusti Allah dicabutnya ayeuna urang keur daek ngaji teh sok sieun teuing ku Gusti Allah dicabut daekna ngajin urang teu apa isuk duka kumahanya eta mana cinta kasabara kalimah makanya ketika kita mendapatkan sesuatu kesalahan orang lain kesalahan kegorengan orang lainnya ulah resep-resep ayang milu ngeserkeun milu ngabuli milu naon dieung komentari anu surab-surab rusab-rusab jeung nya ulahnya justru kesalahan orang lain jang naon lain jang pamerkeun lain jang viralkeun lain kuduna dipikasieun cenah ada urang mah keur bener ayeuna eta sing sieun sanajan keur bener ayeuna kumaha kudu sieun naon sieun Gusti Allah kitu ngabalieur ti urang heg nyabut kitu tanya benerna urang bisa jadi urang
anu ku aku orang dianggap bener teh sok sieun deui dicabut ku sa ku Gusti ayo daek ngaji isuk tuka teuing kitu nya sepanjang waktu kudu sieun ka Gusti Allah sieun ngabalieun Gusti Allah ti diri urang kalimat kagenap sadisu ayyaro annahu bi jami' awali wa amali muftakirun ilahi la ghaniya lahu anhu Bokudu nekadkeun si jama anau kana sanya na Gusti Allah pijami anau kana sanya na itu si jama pijami ahwali wa amali dina sakabe tingkah-tingkah jama wa amali jeung pangarepan di jama eta muftakirun ilahi anu mikabutuh ka Gusti Allah tekadkeun bahwa urang teh dina sakabe tingkah dina sakabe pengharapan eta teh butuh ka Gusti Allah pakotuka lakadatiatunya butuhna urang ka Gusti Allah teh datiah teh itu sesuatu yang tidak bisa dipisahkan nya teu bisa dipisahkan butuhna urang ka Gusti Allah dina sakabeh tingkah dina sakabeh pengharapan lagoni yalahu anu teu aya kasugihan lahu pikeun eta jama anu ti Gusti Allah ai sugih teh teu butuh teh nya teu aya kasugihan teu sugih ai teu sugih teh berarti naon teu sugih berarti fakir ai sugih teu butuhnya sugih teu butuh beunghar teu butuh aina teu sugih berarti teu butuh berarti butuh atuh nyaeungnya butuh teu beunghar berarti fakirnya ai fakir teh butuh salilana urang ka Gusti Allah nyambung nu tadi awuludu asbabilaka mudakkiratun lahanya datang nasabab-sabab datang nakanya di katengeuna tabrakan nanti jadi untu jadi silah eta teh pengingat di Gusti Allah jang urang bahwa urang teh sailana butuh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala eta mana cita ka pageuneup katujuh ayudi madikrahu biasa ni yaqdur alaihi minhu ayudi et aya ngaranggengkeun hijama dikrahu kana dikir ka Gusti Allah langgengkeun eling ka saha ka Gusti bi ahsani ma upang hadirina perkara yakdiru anu kawasa itu si jamalai kana itu maminhu tina dikir sok sabisa-bisa sing langgengkeun eling ka saha ka Gusti Allah upang hade-hadena dikir nu dipika bisa kusa urang aya dikir lisan aya dikir naon golbu dikir lisan aya batasanana teu bisa keur di WC la ilaha illallah teu bisa kalau di WC keur pengajian ayeuna kieu gini teu bisa nyaeunya teu bisa dikir kalau kangaganengan ka saha ka batu pas subhanallah mah teu bisa aya naonna eta mah aya naonna aya batasanana tapi eta nu digabu mah unlimited tanpa batas kudu terus online kudu hirup terusnya ek di mana najan pun di WC sekalipun awak mah biasa keun gegero awak mah biasa keun nyeusehan awak mah biasa keur betennya berbeten tapi hate malah tas ingat ka saha Agus kudu eta nan kudu lamun di WC ulah dikir berarti kumaha lamun kumaha kudu di WC keun naon cenah ulah dikir di WC mah ya atuh poho lah Gusti obatan begitu obatan jebrud aya naon kalapa murag runtuhnya pos pae eta kan paenakeun ing poho ka saha ka Gusti ayo kumaha di mana kudu inget ka saha ka Gusti teu bisa atuh kudu mang Abdul ditalkin ulah sieun Abdul sieun ditalkin si keburu pae nya daging ajang supaya boga naon boga parapot jangan hirupkeun nate saeuna nang poho ingatkeun deui putus sambungkeun kitu teh nya sadajang geus ditalkin oge nanya aya pohona tapi geus boga alat ya poho gua hirupkeun deui pegat ieu teh inget ya gua sambungkeun deui kitu tapi ka ira sakedeung lah nepi ka naon pika maot kayaknya
ika maot mana cinta ka tujuh teh kudu naon bisa ngalanggengkeun dikir ku panghade-hadena dikir anu bisa nu dipika bisa kurang. 7. 8 ayuri soala iqamati faraidhi sing kadedemes kadedemes jamaah iqamati faraidhi kana ngadegeun keparduan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar labbaik labbaik Allahumma labbaik nya kudu kitu. Ayolah labbaik nya dua urang mah lagu kelaka dilagukeun nyaeungnya rek ini teu ngaji ngandelkeun enit ka Mekahnya ngandelkeun rek enit ka Mekah. Eta kan dilagukeun laguna ge kan dilaeu-laeu nya labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik kulna ulah kitu nya labbaik Allahumma labbaik siap itu labbaik teh labbaik siapnya Allahu akbar sebaik siap kieu ya. Sing seperti naon kopra dipanggil ku saha komandannya pral aduh siap dan gitu ya bae siap dan kudu ngakadon eta kudu kitu nya sing kadadem singnya kuping kewajiban datang denya adan berkumandang kuat kacai kagok rokok ih masyaallah ini kagok rokok ya tanya bakol ya lain rokok ajan bakol ya namanya aduh ya. Kita mana cinta kadalapannya kada demes ngalaksanakeun kapar dua waktu ngaji kuat ini baik kudu ta lain eka Mekah wungkulnya tabiah tanya lain ajang anu rek ini ka Mekah wungkul ayeuna laksanakeun sing jadi jelema insanul mulabbi jadi jelema anu si siapnya salaksanakeun sakabeh kewajiban tutup aurat siap ya jauhan riba siap ya nanti ngaji siap itu nya nyenok nyenok kita halil kawin siap kudu boga duit eta kawin mah laksanakeun kaparduan teh sing kadada masuk ayat taqarraba ilaihi binawafil biqadri taqati jeung katalapan keneh teh kudu gawe taqarrub ka Gusti Allah gawe dideketan gawe deus ka Gusti Allah ku pirang-pirang pasunatan biqadri taqati samampu saukuran kemampuna eta jalma sing daek taqarrub ka Gusti dawe ku gawe kasunatan sakamampu kemampuan sing rebo ku pasunatan kesalapan ayapruha bima sami amin guarihi min sana'in alaih au taqarrubin ilaih wa jihadin fisabilih sirran wa alaniyatan nafsan wa malan wa waladan ayeun ayeuna nya keur rame yeuh kasalapan mana cinta kasalapan teh ayasur sing bunga kuduyan bunga eta yang bunga ya si jama ayap ruha tegasna bunga si jama bunga kunaon bima ku perkara sami anu nguping itu si jama min gori disalian di si jama min sanain tina muji-muji alai ka Gusti Allah ketika urang nguping jelema orang lain aya nu dikiran misalnya muji-muji ka Gusti Allah la illallah atau subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim tuh sing bunga sing aya rasa bunga la illallah nguping nu eta sing naon sing bunga ulah goblok nang kanengna ya ulah kitu nya kudu milu bunga duh cenah kira ngalaguan la ilaha illallah nyampurkeun ka milu naon itu yakmi nya aing mah kita yakmi na eta mah kudu bunga ketika orang lain muji-muji ka Gusti Allah au taqarrubin ilaihi atau orang lain gawe taqarrub ka Gusti Allah dedeketan ningali orang ningali batur daek salat ningali batur daek berjamaah ningali batur daek naon aya cenah alhamdulillah samana yang nama daek berjamaah aduh kudu bunga ieu meni sinarieun ka dieu awas ya kaboga aing eta mah tong diremput cicingnya batun makaru ek naon ek tobatnya hayang naon hayang daek berjamaah goreng sangka poe sieun ngerebut kabogonya eta ya kalana kitu nya
Nah, ketika orang lain gawe des kagus Allah sing ngilu naon? Ilmu wajihadin orang lain jihad. Berjihad itu sing milu daek naon bung bisa pilih jihad dan Allah sirron memausannya susulumputan walania dan ketegerakan jihadna ku nafsan ku diri pemalan keluarga walan yang ku anaknya yang ngajihadkeun diri jihadkeun harta ngajihadkeun anak kumaha dijihadkeunnya cung ini kepersalian maneh sabenerna mate butuh maneh teh sok butuh jang kegero jang naon tapi cung ini kepana kepesan dan jihad kasupnya ayo nata kamari orang menyongo ngumpulkeun naon aya jemaah aya orang aya sekelompok orang yang bahagia bangga sudah berbagi bisa ngumpulkan bisa memfasilitasi orang lain membagi ke sesama sahabat sesama saudara tapi eta aya sekelompok jelema teh anu kumaha nyinyir nyinyir kumaha cenah eta menang 30 miliar ditilep sawari ka mana nya naudzubillahi min balik batur mabungah bisa berbagi manehna mana kalakan nyinyir teu pararugu nya terus sagala rupanya sagala bahasanya nya naudzubillahi min yang tadi kuduna milu naon milu bunga ieu mah kalakan ieu naon nyen tulisan-tulisan nyen cuitan-cuitan yang mengundang orang lain yang mengundang marasa orang lain resep deh kalakan kancolah kalakan bukti kilo mah jauh itu namanya kalakan bukti kilo tulisan urang komentar orang postingan urang jadi kumaha jadi loba anu datang loba anu komentar itu pada anu komentar di nagenan goreng kabeh aku goreng kabeh teh setuju teh naudzubillahi min dzalik. Jadi aya anu bahagia bisa berbagi, aya anu bahagia menang duit peda fanpage-na, peda halaman Facebook-na loba anu kumaha? Loba anu ngunjungi mah jauhnya. Eta kan jauh tanah ka langit namanya. Batur mah bahagia bisa berbagi manehna mah bahagia menang duit cenah ladang naon ladang eta ladang ngadukeun jelema. Ladang ngadukeun jelema. Udah bilaimin dan dia. Jadi orang lain gawe HDT sing milu bungahnya. Alhamdulillah cenah maneh rek berjamaah ayeuna sok ranggo sok naon bubunga. Ki jajan jeung urangnya pokona jajan jeung urang. Si teteh damang. Weh nanyakeun si teteh tadi itu nyatanya. Aduh, kadang ngolo kali nanti. Salapan. Kasapuluh. Kasapuluh mana cinta kasapuluh an-nawida sami'a min adin dikron lau ketika nguping di salah seorang dikron kana eling lau ka Gusti Allah ulungan makan ulungan jamahu kasiahan orang lain nyembat Gusti Allah atau boga pamaksudan arek naon misalkeun ngiriung cenah muludan sholawatan ngariung cenah sosok di urang naonna nina di urang sound systemna di urang naonna panggungna di urang duitna di urang sagalana urang mah teu bisa naon-naonkeun urang edasa naonna karpetna urang naonna sasapuna urang mah dahar we unggul. Yuk ketika orang lain dek naon boga pamangsudan dek ingat ka Gusti Allah nariungan shalawatan manakiban atau pemuludan sajaban sajabana kitanya tulungan eta mana cinta yang ke-10 wasali wa ita zakati wallahu a'lamu bissawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin rabbin fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa qarabatil nabi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'limin antarzuqana wasi'ah
wa antarzuqna al-amana bitawassul, pengawasan bitawassul, kemurukan, kejembaran keamanan.